Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Tuhan iman rahimakumullah, masih di surah Al-Baqarah ayat ke-40 Aika Allah subhanahu wa ta'ala narangkeun musta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Di ayat salajeunna Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan penjelasan tentang al-khashiyin itu dengan kalimat alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, yaitu orang-orang yang meyakini bahwa mereka akan bertemu dengan Tuhannya dan mereka akan kembali kepadanya. Aihwatu iman rahimakumullah, jalma mah lamun digawe eta teh bakal beda gawena, kualitas amalna nalika geus puguh saha nu nitah jeung puguh rek diupahan alpahan, rek puguh rek diburuhan atawa henteu. Komo lamun buruhna geus puguh dibejakeun sabarahana, jeung anu teu puguh saha nu nitah, lamun nu nitah puguh ge can puguh sabaraha anu bakal diberena. Geus puguh diberena teh rek sabaraha, tapi jelema teh can puguh mere jeung heuteuna teh da anu samemehna ge sakapeung sok aya jalirna. Nah, eta teh bakal beda kualitasna. Maka ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan wa innaha lakabiratun illa 'ala khashiyin, yaitu orang-orang yang memang sudah meyakini hiji bakal papanggih jeung Allah, dua bakal diburuhan ku Allah. Nah, oleh karena itu ketika seorang sudah meyakini ini, akan berbeda kualitas amalnya dengan seseorang yang tidak ada keyakinan seperti itu. Nah, wa ta'ala rahimakumullah, ibaratna kieu, ai urang mun papanggih jeung Allah teh kan moal bisa dina kaayaan urang sadayana masih kene di dunia, masih hirup kene. Tapi nu dimaksud ketika kita akan bertemu dengan Allah itu adalah setelah kita meninggal dunia. Urang bieu salat khusyuk teh? Insyaallah khusyuknya. Kumaha lamun misalna di bejaan isukan teh bakal maot, salatna khusyuk. Khusyuk ge diusuk. Nangis aya beja rek maot isukan. Nah make kudu khusyuk pada sabab di bejaan rek maot isukan. Sabab meyakini bahwa ini terakhir. Nu kadua bakal papanggih jeung nu nitahna. Mun urang rek papanggih jeung dunungan nu nitah kan nepikeun kurang-kurang giru, sagala dialus-alus, sagala dirapi-rapi, sugan we cenah dibere bonus. Nah, maka iwati rahimakumullah, ini yang digambarkan oleh Allah, orang-orang yang meyakini bahwa mereka akan bertemu dengan Tuhannya. Maka setiap kita sholat itu adalah wasilah untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya sholat itu adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau manusia setiap kali sholatnya itu tidak bertambah kedekatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka lam yazidillahu illa bu'dan, tidak akan ditambah oleh Allah kecuali beki jauh we jeung Allah teh. Karena tidak ada kedekatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kedua, dengan kalimat yadununa, dengan kalimat dhanna, ini dalam bahasa Arab dhanna itu banyak diartikan sebagai praduga, nyangka. Ai nyangka yakin tuh. Tacan yakin. Nah, leuwih ratina ragu atau leuwih deukeut kanu yakin? Leuwih deukeut kanu yakin tibatan kanu ragu. Nah, gitu. Berarti kudu aya naon eta teh supaya jadi yakin teu ragu teh?
Nah, kudu aya bukti, kudu aya ilmu nu diyakini nepikeun ka ningkat ti derajat ragu-ragu kana nyangka. Nah, iwatimar makumullah, ini di dalam bahasa Arab kalimat dhanna itu praduga, tapi praduganya itu sudah mendekati kepada keyakinan. Namun dina bahasa usul fikih mah idrakur rajih minal marjuh, apal anu leuwih kuat tibatan anu lemahna, disebut nanti dhanna. Dan ilmu itu iwatimar rahimakumullah nucan kealaman, nucan katingal itu yufidu don, kebanyakannya adalah berstatus meyakini, menduga dari mendekati kepada keyakinan. Urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala teh papanggih teu acan. Ya, pendak teu acan, ngarasakeun balasan tina amal ge teu acan, tapi urang sadayana didorong ku pengetahuan. Oge ku ninggal ibrah ti jama-jama kapungkur dugikeun ka ningkat urang mah kana mendekati kepada keyakinan itu yang disebut dengan don. Ini yang disebut dengan pengetahuan yang memberikan keyakinan pada tingkat don. Nah, iwatimar makumullah, yang kedua wa annahum ilaihi rajiun, dan mereka itu kepada Tuhannya itu akan kembali. Nah, ini kalimatnya rajiun dari isim fa'il. Ari isim fa'il teh hartosna melakukan dengan sengaja. Bakal beda jeung anu isim nanti anu dimajmukeun. Ya, jadi kalimat nanti pasif anu balik jeung nu dibalikeun. Bedanya balik jeung dibalikeun. Dengan kalimat fa'il itu berarti itu dengan kesadaran, dengan kemauan sendiri. Makanya ketika di dalam Al-Qur'an azaniyatu wazani, perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina itu menggunakan isim fa'il. Kadang kita bakal beda anu zina suka sama suka jeung anu diperkosa. Suka tapi nu ieu teu suka. Anu meunang hukuman mah anu ngalakukeunna rek laki rek awewe merkosa. Aya kitu awewe merkosa. Nah, kemudian kalau perempuannya itu yang diperkosa, maka dia tidak akan mendapatkan hazina jeung moal dosa. Karena dia itu bukan sebagai fa'il, tidak atas dasar suka sama suka, seperti tadi kalimat zani dengan menggunakan sim fa'il. Nah, dengan kalimat alladzina yadununa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun itu berarti orang-orang yang musuh itu dia meyakini, beriman pada Allah Subhanahu wa taala, urang teh rek balik, rek papanggih jeung Allah Subhanahu wa taala, tapi harus dalam keadaan yang ridho, sadar, yakin. Kusabab ridho, sadar, yakin rek papanggih jeung Allah, maka guragiru ketika beramal di alam dunia. Da ieu teh rek dipanggihkeun jeung Allah, rek diberi balasan tina amalan. Ini yang disebut dengan al-khasyi'in, sadar. Jadi Allah Subhanahu wa taala tos dipapari ayat-ayatna, tanda-tandana aya urang teh rek mulang, rek balik deui ka Allah Subhanahu wa taala. Imma ku gering, imma ku ngolotan, imma ku uban, imma ku tos teu bisa deui ngalakukeun perkara-perkara nu baheula sakitu bedasna dilakukeun. Teh cincirining urang rek balik deui. Lah keningan teu tinggal goler, terus bisa cari ngorondang, apa, kemudian juga lompat jauh-jauh naik ka ditu ka dieu ka alam dunya ge bisa, terus kembalikan deui tungku geus teu bisa ka mangana deui ngagoler weh he di tos ngantunkeun nya dikuburkeun. Itu adalah siklus yang pasti bagi setiap manusia. Nah, iwatimar rahmakumullah, kusabab yakin, sadar, artinya dan ridho, maka ketika meninggal dunia itu orang-orang yang beriman itu dia menikmati kematiannya karena dia sudah bertemu dengan apa yang dia yakini selama ini. Oh, orang teh bakal mau, tah ayeuna mau teh. Oh, kieu rek papanggih jeung malaikat Israil teh. Oh, ieu geuningan
Ternyata benar dijanjikan lamun urang bener amanah husnul khotimah, ternyata kematian itu ada suatu yang nikmat. Pami tos beres mautna sarua tadi karena sudah mengharapkan, meyakini amal-amal yang sudah kita siapkan dari dulu itu kabuktian ayeuna. Tak ridho ikhlas. Beda jeung jalma anu kafir. Nah di ayat ke-27 fatakfuruna billahi wa kuntum amwatan summa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Nah, turja'un mah menggunakan kalimat majhul, artina teh dibalikeun, dipaksa. Tak berat jeung kafir mah tong mah pas maotna can maotna ge saya tidak mau. Kenapa? Karena dia bertemu dengan apa yang dia tidak yakini selama ini. Panya teh moal kejadian nu ngaranna maot teh. Panya teh maot teh teu kieu, panya teh kitu, panya kieu jeung sajabana, akibatnya dia terpaksa ketika meninggal dunia tidak ada keridhaan, tidak ada keikhlasan dan kesadaran akan bertemu dengan Tuhannya. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasbukal mautu wa idun. Cukup sebenarnya mah pepeling ke diri urang sadayana mah kematian. Boh urang sadayana rek maut atawa ninggal anu maut atawa mempelajari ilmu tentang kematian itu sebenarnya cukup untuk manusia menjadi baik. Makanya di antara kualitas jalma anu khosyin itu adalah seolah-olah orang yang beramal, sabar dan sholat karena meyakini dia akan mati. Sekitu rupina tesa kapihatur aku qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.